Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangu deui sareng simkuring dina ieu channel. Simkuring bade neraskeun hanca carios si Kidang Kilat jago tanding. Carios ieu karangan simkuring pribados. Mangganya wargi-wargi Sunda sadayana anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula channelna supados majeng sareng deui simkuring na dina medar sadaya carios-cariosna leuwih gacor deui nya kitu wargi, mangga soklah ditekan subscribe na. Ayeuna urang kawitanan supados teu nyangkolong kana waktos. Seuneu teh terus ngabebela nepikeun ka akhir nama sakabeh warga teh eueuh anu gerak ngan saukur dariuk bari nyengcerikan sagala rupa khususna anu kalengitan anakna anu dibawa ku sakabeh rampok ari harta mah teu jadi pamikiran kulantaran leuwih keneh nyaah kana nyawa daripada kudu nahan harta tina leungeun para rampok. Tapi ari anu kalengitan anakna mah eueuh anu eureun cerikna terus ngaguk-guk bingung teu mangih tungtung kulantaran teu bisa nulungan anakna anu dibawa ku sakabeh rampok. Atuh ayeuna oge ningali kaayaan imah jeung padepokan Suganda anu geus tinggal lebu beuki sedih bae kulantaran maranehna teu bisa nyalametkeun anakna anu aya dina eta imah. Aduh, kudu kumaha ari geus kieu. Aduh Gusti nya teu disangka-sangka ti awalna sanajan urang teh geus apal di desa-desa, di kampung-kampung dijarah para rampok geuningan peuting ayeuna teh urang oge sarua. Bener, kuring mah kacida sedihna geus harta beak budak oge dibawa. Aduh Gusti, kudu kumaha nyalametkeun budak kuring. Cek hiji awewe langsung nyarita kitu bari ruwah riwih ceuri. Bener, kuring oge sarua. Gusti, kuring mangkane budak terek dikawinkeun. Tinggal sabulan deui. Aduh, ayeuna kalka dibawa kumaha teuing kuring. Ngomong kapisah lakineunana. Cek hiji awewe deui harita ngomongkeun kaayaan hatena anu kacida sedihna kulantaran bingung teu bisa kukumaha deui. Aduh, lain maneh bae kuring ge sarua. Kuring mah komo budak dua, parawan kabeh dibawa. Aduh Gusti, Gusti. Mangkaning kumahanya sakitu geulisna budak kuring teh ayeuna eueuh. Bingung rek lumpat ngudag ka mana jeung di lamun ka udag oge. Urang teh kalaka sarua jeung mikeun nyawa. Cek eta warga nyarita kitu sakabeh warga teh harita pada ngomongkeun kaayaan kapeurih maranehna masing-masing. Geus ayeuna mah geus sanajan kuring oge ngarti aranjeun sakabeh teh sedih, kuring oge sarua sanajan ari budak mah da teu boga budak parawan eueuh anu dicokot tapi kan harta mah leudis eueuh anu nyisa. Ayeuna mah hayu urang teangan naon bae atuh sugan bae aya tulang-tulangna budak Kang Supanta hayu urang tempo urang teangan mudah-mudahan bisa keneh disalametkeun. Atuh teu disalametkeun nyawana, disalametkeun sisaragana urang kuburkeun samemeh urang nguburkeun korban-korban lainna urang teangan heula. Anak Kang Supanta pupeurieun ieun indung bapana geus tinggal ragana hungkul matak sedih jeung bingung ayeuna urang teangan heula anakna. Cek hiji kolot anu jadi kokolot eta kampung. Atuh geus kitu mah sanajan saredih oge maranehna teh gararak marawat cai hayang niiskeun lebu anu masih keneh panas. Barang bray beurang teh sakabeh lebu teh geus tariis ku maranehna teh
di teangan hayang menangkeun tulang anak Supanta kulantaran maranehna kaceda yakina lamun kabeulem geus pasti ari daging jeung kulit mah geus beak ngan pasti aya sisa tulang mah sanajan saeutik tapi geus dikotek tak di teangan kaditu ka dieu eueuh tanda-tandana budak Supanta aya di eta imah kabeulem pusakadang seuneu. Aduh geuningan eueuh nah kemana nya eta budak teh mau bisa lompat keluarnya cek hiji kolot nyarita kitu atuh duka teuing tapi piraku boro-boro nih budak leutik urang oge mun aya dina kepungan seuneu kitu macang tentu bisa salamet komo deui budak rek kumaha inditna lompat ka mana bi sok aya bae tapi mudah-mudahan sih urang kudu ngadoa di mana wae dari jalan kasalamatan mah urang mah teu apal dari nu kawas mah gampang rek kumaha oge bisa tembal salah sahiji warga harita nyarita kitu ngusahakeun ngabeberah hate sakabeh warga khususna madirina oge sarua anu pinuh ku kasedih ayeuna manggeus ulah mikiran heula ieu sabab geus puguh eueuh di teangan oge ayeuna mah hayu urang babarengan nguburkeun sakabeh korban. Aduh Gusti Kang Supanta Nyi Parwati hampura anjeun geus jadi korban Gusti karunya teuing. Aduh hampura jabaning budak akang teh teuing ka mana ayeuna teu kapanggih cek eta kolot nyarita kitu bari rembai ku cai mata sanggeus kitu mah sakabeh warga teh bari pinuh ku kasedih jeung kabingung ngusahakeun ngurebkeun sakabeh korban anu geus perlaya maranehna teh babarengan nguburkeun nepikeun ka rengse. Ayeuna urang tinggalkeun kaayaan lembur Padang Sari anu keur kacida matak pikasedeuheunana sanggeus didatangan rampok anu salila ieu dipikasieun geuningan dina peuting harita datang ngaranjah ka lembur eta. Ayeuna urang tuturkeun kaayaan Ki Bewok sapara kanca anu geus hasil ngarampok jeung balas dendam ka Supanta anu jadi musuh gerotna kulantaran geus nyenyeri dirina di waktu katukang ayeuna geus perlaya dina leungeun manehna barang nepi ka hiji wangunan kacida gedena kokoh wangunana teh tina kayu kolot golondongan wadag tempat anu salila ieu dijadikeun markas Ki Bewok sapara kanca sakabeh awewe anu dipanggul ku anak buahna diasupkeun kana hiji rohangan tempat awewe anu geus loba dijadikeun pamuas nafsu Ki Bewok. Harita Ki Bewok diuk dina korsina bari neuteub sakabeh anak buahna anu diuk di handap ngajejer bari jang harupan harta banda anu kumaranehna hasil dibawa ka eta markas. Hasil ayeuna urang bisa leureuk heula sabulan mah ulah indit ka mana-mana jang senang-senang andika cik bawa hiji ewang awewe anu geus bosan ku dewek digarap sok carokot ku arandika hiji-hiji tapi ku ayahna awewe anu anyar mah ulah waka dibawa ka mana-mana sabab dewek kudu seueuh heula sia cek Ki Bewok nyarita kitu bari cacalakatakan seuri kulantaran kacida bagjana dina waktu harita sagala rupana eueuh anu gagal sakabeh rancana
anu dijalankan ku manehna jeung anak buahna mulus eueuh halangan. Bener eta teh, bener eta teh Kang. Bener, urang menang nyokotan mawa awewe hiji ewang atawa ngagarap hiji ewang awewe. Bener eta teh Kang, bener eta teh Kang, bener eta teh Kang. Bener, lain heueuy Kang. Cek sakabeh anak buahna harita neranya kitu. Bener atuh goblok, piraku dewek nyarita bohong. Bener, sok bawa jig bawa bari cerita duit jeung hakaneun sok nyarokot bae, tapi kira-kira ulah sadaekna sia kudu rata. Cek Ki Bewok bari nunjuk kana duit jeung kadaharan anu aya di hareupeun maranehna. Atuh geus kitu mah sakabeh anak buahna teh pinuh ku kabungah langsung nyokotan duit jeung kadaharan teu poho asup ka ruangan anu dijadikeun tempat ngurung sakabeh awewe anu salila ieu jadi pamuas nafsu Ki Bewok. Atuh wanoja anu geus seueuh teu kapake deui ayeuna mah ku Ki Bewok kulantaran geus aya 5 awewe anu bakal muaskeun dirina. Ting jarerit ting kociak hayang dilepaskeun. Lepaskeun kuring teu hayang, pehan bae gajinting pehan teu hayang kuring dirujuk ku Andika teu hayang lepaskeun. Cuk awewe eta teh pada ngajarerit ngaromong kitu bari neunggelan tonggong anak buah Ki Bewok anu manggul maranehna. Cicing nyai lah ulah sok gitu kege ngeunah mah gerang enen jeung akang cicing rek diurus ku akang teh lain rek di momorekeun. Nah kalau hayang menta paeh sok lalieur teuing paeh mah teu ngeunah nyai ke dihakan ku cacing atuh nyah teuing mendingan ku akang digulung gaper. Cek anak buah Ki Bewok nyararita kitu. Lepaskeun teu sudi najis lepaskeun embung lepaskeun. Harita terus-terusan sakabeh awewe anu dipanggul ku anak buah Ki Bewok teh ngajarerit teterjalan hayang lepas, tapi rek ngajerit jeung teterjalan kumaha oge tetep wae teu bisa kumaha akhirna mah keluar dibawa dipanggul ke tempat maranehna masing-masing. Ari Ki Bewok mah barang nempok kaayaan kitu teh ngan saukur ceurit cacalak katakan dasar bondon-bondon kabeh saya teh ting jarerit hayang lepas giliran geus digarap mah saria teh ngaharenen kabeh jig gara bawa ke jauh rojet aing mah ngadengen age. Cek Ki Bewok harita nyarita kitu manehna oge teu cicingeun langsung mawa hiji wanoja anu kakara dibawa ku anak buahna harita dibawa ke tempat anu biasa digunakan ku manehna ngagalaksak awak awewe anu kudu muaskeun ka hayangna. Gusti ek dikumaha kuring ek dikumaha najis lepaskeun setan lepaskeun teu sudi eta awewe teh terjalan sarua hayang dilepaskeun ku manehna. Cicing nyai cicing sok kitu ke oge geunah mah geura hayang deui lah sok asa kumaha kitunya. Aduh kakakna sok asa geus teu kuat teh ari geus kaos kitu terjalan ke mah geura-geura nyai teh. Aduh nyai empuk asoy pokona mah asoy. Cek Ki Bewok harita bari nungkuk sungut eta awewe supaya teu gegerewekan deui. Akhirna mah sanggeus aya di kamar mah teu dililakeun deui
sanajan eta awewe terus-terusan ngajerit minta tulung hayang dilepaskan, tetep bae teu bisa kumaha akhirna mah ngan saukur cerik bari ngararasakeun anu teu bisa dilawan ku kumaha deui kulantaran teu boga pangawasa. Berang jeung peuting 5 awewe anu dibawa anyar ti lembur Padang Sari teh terus-terusan digilir ku Ki Bewok. Sanggeus meunang kana sabulana pre ngan saukur sare ulin ngagarap awewe. Harita dina hiji waktu Ki Bewok teh ngumpulkeun deui sakabeh anak buahna kulantaran geus aya rencana hayang ngadatangan hiji desa anu cukup jauh tempatna ti eta tempat teh kulantaran kakara arek didaratangan ku maranehna. Woi, kulantaran anu arek dijarak urang teh jauh bakal ngabiakeun waktu 2 poe 2 peuting. Dewek ayeuna bakal nugaskeun 3 anggota anu ulah ilu kulantaran dia tempat kudu dijaga awas ya, ulah wani ngaganggu hancengan dewek sabab andi katiluan geus dibere hancengan. Ngarti teu? Kartam, Suta, Lintra, ngartos, tenang, moal wani atuh Kang, moal. Ceuk 3 lalaki eta harita narembalan. Alus, tapi awas. Lamun andika tiluan wani ngabohong, wani ngaruksak hancengan dewek, beung andika tiluan bakal pegat ku bedog dewek sia. Moal atuh Kang, moal. Ya moal atuh Kang, pira ku teuing. Ceuk tiluanana langsung nyarita kitu. Sanggeus nandaskeun kaayaan kitu harita Ki Bewok neuteub deui ka sakabeh anggota anu bakal dibawa ku manehna ngarampok ka hiji desa anu geus direncanakeun ku maranehna. Ayeuna andika sakabeh siapkeun sagala rupana bawa bekal supaya urang teh sulit di perjalanan, sabab dewek geus ngabayangkeun bakal ngaliwatan 3 leuweung geledegan. Canajan sok menang 1 leuweung oge, tapi kan ari mau bekal mah urang teh moal bingung. Jadina kudu disiapkeun bekal kaloba. Ceuk Ki Bewok bari neuteub beungeut sakabeh anak buahna. Siap, tenang, pokona mah beres Kang, beres. Tembal sakabeh anak buahna geus kitu mah teu dililakeun deui kencling. Ki Bewok dituturkeun 14 anak buah anu biasa marangan manehna dina ngarampok lalumpang ninggalkeun markas nuju ka desa anu geus direncanakeun bakal jadi sasaran maranehna. Ayeuna urang tinggalkeun kaayaan Ki Bewok jeung sakabeh anak buahna anu keur nuju salah sahiji desa. Caturkeun di hiji gunung aya hiji sepuh kacida kolotna kawasna mah umurna teh geus leuwih ti saabad. Harita keur ngahulang sorangan diuk dina hiji batu gede. Berat tapi kuring teu bisa kamana-mana, teu bisa nyegah.
Ya ampun, 20 tahun deui kakara bisa dicegah kalakuan bangsat teh. Hampura Gusti, hampura di sim abdi Gusti, sanes teu hoyong tapi kumaha moal tiasa ngingkarkeun sumpah anu geus diikrarkeun. Sim abdi moal turun ka gunung, moal turun gunung atawa moal ilu campur deui masalah dunia. Hampura Gusti, kuring teh moal turun ka gunung, moal turun ka sagara, moal naik gunung, moal turun gunung. Gusti sedih mah sedih, hayang nulungan tapi kumaha. Aduh Gusti, aduh ujang. Mudah-mudahan maneh teh sing bisa tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Ujang kata sepuh nyarita kitu bari mencerong hiji budak lalaki anu keur ngagebra sare di hareupeunana. Waktosna ka Bojang Seep cag urang tunda heula dugi ka dieu saha nya eta sepuh teh jeung saha oge eta budak anu keur diteuteup ku eta sepuh dina waktu harita. Ayeuna urang tinggalkeun heula dugi ka dinya, insyaallah kapayuna ku sim kuring bade diteraskeun deui. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui mangga permios.